Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Man saja mata anu maut ieu man bukratan dina waktu isuk-isuk fala yaqilanna maka ulah ngajepat nyaan ieu man ila fi qabrihi angin dina pakuburanana ieu si man. Man sareng saja mata anu maut ieu man asyatan dina waktu pas sore palaya bitanna mangka ulah meting nyaan ieu man ila fi qabrihi angin dina pakuburanana ieu si man. Rawah ngariwayatkeun kana ieu hadis Tabrani Imam Tabrani an Ibnu Umar katam piti Ibnu Umar. Man saja man mata anu maut ieu man wa alaihi sareng eta tetep ka ieu man syamun ari puasa. So mangka puasaan huti itu man sawaliyuhu walina ieu si man. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Abu Dawud. Man saja maridho anu gering ieu man lailatan dina waktu peuting pasobaro tuluy sobar ieu man. Waradhiya sareng ridho ieu man biha kalawan itu gering anillahi ti Gusti Allah kharaja mangka kaluar min dzunubihi tina pirang-pirang dosana ieu man kayauma mawaladatu saperti poean ngajurukeun ka ieu man saumuhu indungna ieu man. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al Hakim Imam Hakim an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Man sajalma nazaro anu nadar ieu man ayuti'a kana yen taat ieu man Allah ka Gusti Allah pal yuti'hu mangka kudu taat ieu man ka Allah. Man sareng sajalma nazaro anu nadar ieu man ayasiyahu kana yen maksiat ieu man ka Allah pala yasihi mangka ulah maksiat ieu man ka Gusti Allah. Rawathu ngariwayatkeun kana ieu hadis Sayyidatu Aisyah Sayyidah Aisyah. Man saja mana si anu poho ieu man salatan kana salat paliusolli mangka kudu salat ieu man idza dzakara di mana-mana ingat ieu si man la kafarata henteu aya kifarat lah kana salat illa zalika angin ku itu yusolli idza dzakara wa aqimis sholata li dzikri wa aqim sareng kudu ngadegeun anjeunna sholata kana salat li dzikri karena eling ka kami. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis saha Anasun Imam Anas man sahajalma nasia anu poho ieu man wa wabari ari iman teh imun eta anu puasa fakala tuluy dahar ieu man wa syariba atawa nginum ieu man fal yutimma mangka kudu nyampurnakeun ieu man so mahu kana puasana man fa inna ma at'amahu pasti na mereka daharan ka ieu man sallallahu Gusti Allah. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Syaikhan Bukhari Muslim an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Man sajal manasoro anu nulungan ieu man akhahu kadulurna man bidzahril ghaibi kalawan jauh nasorohu mangka nulungan ka ieu man sallallahu Gusti Allah fi dunya di waktu dunya wal akhirati sareng di akhirat. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Sa'al Baihaqi Imam Baihaqi an Anasin katampi ti Sayyidina Anas. Man sajal manazoro anu ningali ieu man ila akhihi kadulurna man nadrata wudin kalawan ningali resep gufira mangka dihampura salahu itu man. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al Hakim Imam Hakim an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Man sajal manafasa anu ngabungahkeun ieu man anu gharimihi tina hutangna akhi aw maha atawa ngaleburkeun ieu man anhu ti gharim kana mangka aya ieu man fi zilil arsy eta tetep dina ieuh-ieuhna arsy yaumul qiyamati dina poe kiamah. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim an Abi Qatadah katampi ti Abi Qatadah. Man sajalma wasa anu ngajembarkeun ieu man ala iyalihi kana anak robina man fi yaumi Asyura dina poe 10 Asyura. Di yaumi Asyura dina poean 10 Muharram wasa'a maka ngajembarkeun sallallahu Gusti Allah alaihi ka ieu man fi sanatihi dina taunan itu si man kulliha tegasna sakabeh sana. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Sa'al Baihaqi Imam Baihaqi an Abi Sa'din katampi ti Abi Sa'id. Wallahu a'lamu bissawab.